Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in amma ba'd. Fa ya ibadallah usi wa nafsi wa iyyakum bittaqwallah. Faqad faza al-muttaqun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma sihatu wal maradu paman sabuha sifaun fil majaji wal ikhtilati wa dzalika usul badan lamin awis sabil qalbi pamama udifa al-fiqhu ila taub dohara syaratuhu wa idza udifa ilmu tariqil akhirah ila fiqhi dohara aidan satu ila fiqhi. Ya. Wa masihatu ngajikan wa masihatu wal maradu kamari menjelaskan tentang ilmu fikih dihubungkan disebutkan ilmu dunia oke top ilmu kedokteran disebutkan di ilmu dunia. Nah, makin disawakan ilmu fikih jeung ilmu kedokteran dina pada ilmu kaduniaanana. Sabab ilmu fikih urusan zahir, nya urusan dunia. Ilmu dokter oge sarua urusanna dunia. Hanya kemarin disebutkan bahwa ilmu fikih itu lebih mulia, lebih utama daripada ilmu kedokteran. Sabab ilmu kedokteran mah adalah eta teh asalna eta ti Kangjeng Rasulullah SAW dari Allah Subhanahu wa taala. Ilmu kedokteran adalah murni urusan dunia. Wa al-masihatu wal maradu paman sabha sifatun fil majazi wal ikhtilati maka anapun ari sehat dari menjadi anapun ari sehat eta teh tempat timbul nanti di mana sifatun fil majazi wal ikhtilati adalah hasil bersih tina sifat-sifat al-qur'an tina awak wal ikhtilati obat tina campuran. Wadalika min ausubul badan bersihna awak jeung campur tina kotor eta teh sifat awak. La min ausubul qalbi lain tina sifat hati. Maka sama-sama dihubungkeun fikih jeung kedokteran dohara sarfuhu maka jelas kemuliaan ilmu fikih. Wa idza udifa ilmu tariqil akhirah jeung di mana-mana dibandingkan ilmu jalan akhirat jeung ilmu fikih maka doharo aidan syarafu ilmu tariqil akhirah maka jelaslah mulia ilmu jalan ke akhirat. Jalan ke akhirat yang dimaksud adalah ilmu tasawuf. Fa in qulta maka lamun anjeunna cek Imam Ghazali fasolli li ilmu tariqil akhirah tafsilan yasiru ila tarajumihi wa illam yakun istiqsa'a tafasili. Lamun anjeunna nya pasolli coba uraikan
kakaula ilmu jalan-jalan akhirat kalawan tafsilan anu sangat terperinci, anu jelas tafsilanana supaya bisa dimengerti. Wa ilam yakun istiqsoat tapasli sanajan urayanana teh henteu sangat terperinci sekali, tapi cukup bisa dimengerti. Ya cek anu nanya, cek Imam Ghazali paingkul tak lamun anjeun nanya, lamun anjeun nyarita ka kaula pasal di ilmu fariqul akhirat, coba jelaskan, coba uraikeun ka kaula ilmu anu disebut ilmu akhirat teh naon, kalawan tafsilan atau kalawan penjelasan anu mampu membuat dimengerti, dipahami. Wa ilam yakun istiqsoat tafsili sanajan penjelasan sangat terperinci sekali. Maka cek Imam Ghazali, fa'lam anahu kismani hanyakeun ku anjeun sanya-nyana ilmu akhirat teh, ilmu jalan ke akhiratan teh aya dua, ilmu mukasyafah hiji ilmu mukasyafah, wa ilmu muamalah anu kadua ilmu muamalah. Jadi jalan ilmu akhirat teh dua cenah kitu, bagi dua secara besarna, hiji ilmu mukasyafah, anu kadua ilmu muamalah. Fal qismul awal ai bagian anu kahiji eta ilmu mukasyafah, disebut ilmu mukasyafah. Naon hartina ilmu mukasyafah teh? Asal mukasyafah mah terbuka, kasyafah terbuka gitu, mukasyafah terbuka. Wa huwa ilmu batin, ilmu batin, ilmu batin, ilmu jiwa. Wa dalika bayatul ulum, tak ilmu mukasyafah teh ilmu batin ieu termasuk ilmu ujung-ujungna ilmu. Ujung-ujungna ilmu teh adalah ilmu batin, ilmu mukasyafah, ilmu ma'rifat. Memang dawuh Rasulullah SAW menyebutkan bahwa pangnikmat-nikmatna di dunia adalah ma'rifatullah. An-nikmatu fi dunya ma'rifatullah. Pangnikmat-nikmatna di dunia adalah ma'rifatullah. Wa nikmatu fil akhirat, yang pangnikmat di akhirat adalah ru'yatullah, ningali ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi ilmu batin itu, ilmu mukasyafah itu adalah mulia-mulia ujung-ujungnya. Faqad qala ba'dul arifin, maka berpendapat sebagian arif billah, sebagian para wali, man lam yakun lahu nasibun min hadzal ilmi akhafu alaihi su'al khatimah. Sajelema anu teu boga bagian dina ilmu anu dimaksud ilmu mukasyafah, akhafu alaihi su'al khatimah, maka kaula sieun rempan ka eta jalma teh su'ul khatimah, goreng ka akhir hayat. Wa adna nasibin minhu atasdiqu bihi, jeung pangrendah-rendahna bagian tina ilmu mukasyafah adalah membenarkan kana ayana ilmu mukasyafah. Ilmu terbuka antara diri Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngayakinkeun, ngabenerkeun bahwa ayana ilmu mukasyafah. Wa taslimu jeung tunduk li ahli ka ahlina, ahli ilmu mukasyafah. Mata dina thariqah, dina dina suluk itu diperlukan satu guru anu mursyid. Mursyid teh adalah anu tingkatan wali. Ketika memiliki seorang guru anu mursyid, maka seorang murid itu tidak boleh bertanya. Apapun yang diperintahkan oleh guru mesti dilaksanakan, mesti dilakukan. Apa yang dilakukan oleh gurunya mesti dijauhi, dengan catatan ilmu gurunya adalah seorang mursyid. Muridnya bahasa Arab. Bahasa Arab. Gimana? Bahasa urang nama asal nama anu minterkeun, tetapi anu dimaksud dia adalah wali anu pernah salah. Anu mungkin salah tapi itu pernah salah.
Lamun nabi mah maksum darahnya, non maksum teh tidak mungkin salah, mustahil salah nabi. Maksudnya mustahil dosa, salah mungkin. Ya, salah nabi pernah salah, tapi mustahil dosa. Lamun wali itu mahfuz darahnya. Non mahfuz adalah imkan dosa tapi tidak akan berbuat dosa, itu wali. Jadi guru seorang turik itu adalah harus mursyid. Tapi dah aya nama geus sanajan lalakana wala mungkin guru-guruna mah mursyid biasana syarat-syarat tidak pengambilan seorang calon murid atau nanti calon suluk adalah osok digembleng heula ka ilmuwan fikihna. Lamun jago ilmu fikihna diangkat jadi murid, tapi lamun can bisa fikih can diangkat murid. Nah aya mah sanajan can jago ge fikihna tetep osok diajarkeun. Waqala akhor jeung ngandika anu sajian ulama anu sajian wali anu sajian mangkana fihi hiswatani lam yaftah lahu bisyai'in min hadal ilmi. Saur ulama anu sajian sajelema anu dina eta ilmu teh ngabogaan dua bagian. Lam yaftah lahu bisyai'in maka moal terbuka ke jalma kana hiji perkara min hadal ilmi tina ilmu. Namun dua perkara teh bid'atun au kibarun. Hiji bid'ah, anu kadua kibarun. Takabur. Jadi lamun jelema ngabogaan dua hal, sifat bid'ah jeung sifat takabur, maka ilmu ieu moal asup ka dalam pembagian. Setiap ilmu tasawuf karena setiap ulama-ulama sufi itu selalu berbicara tentang bid'ah. Bid'ah. Naon aya bid'ah dimaksud di dieu? Asalna bid'ah teh tina bada'a yabda'u. Setiap ilmu anu tentang tasawuf selalu membahas tentang bid'ah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar. Setiap bid'ah adalah sesat, jeung setiap anu sesat teh eta di neraka. Artinya. Terus Rasulullah menyebutkan man sunnatan hasanatan falahu ajruhu wa ajman amila alaiha wa amila biha. Terus Umar bin Khattab menyebutkan hadza nikmatul bidah, inilah sebaik-baiknya bid'ah. Jadi naon anu dimaksud bid'ah di Imam Ghazali, naon anu dimaksud bid'ah Kanjeng Nabi, naon anu dimaksud bid'ah ku Imam Syafi'i. Nah, jadi korelasina kumaha? Jadi ulah salah. Maka secara bahasa heula naon bid'ah teh? Bid'ah itu tina pada perkara anu timbul anyar, anu can aya mimitina tadinya. Sami jeung sunnah di sami. Nah, maka secara bahasa, secara teori bahasa, bid'ah itu kabagi karena 4 bagian secara bahasa. 1, bid'ah fil akidah, dina akidah. Ahlus sunnah wal jamaah, selain tidak ahlus sunnah wal jamaah berarti salah. Sanajan akidah ahlus sunnah wal jamaah menyebutkan anu salah eta teh bukan neraka heula, tetapi mungkin ke dijahit Gusti Allah Subhanahu. Anu kadua bid'ah fil ubudiyah, dina muamalah, bid'ah dina ibadah, praktekan ibadah. Anu katilu aya bid'ah teh fil adiyah, adat, kebiasaan, kata nanti ya seperti kebiasaan urang lamun geus nyolatkeun lamun urang geus aya kamaotan itu aya 7 poe 4 poe 5 poe misalkan itunya. Itu
itu bisa dikategorikan adalah termasuk bid'ah. Tapi bid'ah fil adiyah ya. Oke, aya bid'ah fil muamalah. Nah, jadi bertentangan antara perkataan Imam Umar bin Khattab, Amirul Mukminin Umar bin Khattab, nikma bid'ah hadihi pang al-sunnah bid'ah ieu berarti nyebutkeun Umar bin Khattab itu nyebutkeun aya bid'ah hasanah. Saha nyebutkeun Umar hada imam bid'ah itu Sahih Bukhari. Sementara cek Kanjeng Nabi kullu bid'atin dhalal, setiap bid'ah itu kullu itu isim nakirah. Bid'atin juga nakirah di Kanjeng Nabi. Nabi oke nyebutkan man sunnah sunnatan hasanatan. Tingali asbabul wurudna. Asbabul wurud. Bertentangan antara ucapan Nabi jeung Nabi sendiri, man sunnah sunnatan hasanatan sajalma anu digawe sesuatu perkara can aya asalna anu angus palahu ajruha maka keur eta jalma ganjaranana jeung ganjaran jalma anu mengikuti karena pagawean jalma eta. Wa man sunnah sunnatan sayatan sing sajalma anu digawe sesuatu perkara anu can aya contona tilila tapi goreng maka keur eta jalma dosana jeung dosa jalma anu mengikuti ke jalma eta. Nah, ternyata anu dimaksud ku Kanjeng Nabi di dia adalah bid'ah dina akidah. Bid'ah dina keyakinan. Kamu maca penjelasan di tafsirna. Jadi lain dina sakabeh bid'ah. Misalkan yasinan, tahlilan. Itu bid'ah, tapi itu fil adiyah. Nah, maka disebutkan bid'ah sabab baheulana eueuh. Misalkan misalkan tapi aya perintahna aya naon aya tahlilan teh naon maca la ilaha illallah diberjamaahkeun aya teh tah maca la ilaha illallah diperintah ku Kanjeng Nabi aya fa'alam annahu la abdul dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah berarti diparentah maca la ilaha illallah tapi parentahanna eta umumna kumaha arek isuk, arek sore, arek peuting, arek bae nyangkere, arek diberjamaahkeun, arek sorangan. Eta umum, bebas atuh mah ge, arek iraha wae, arek geus aya nu kamaotan, arek memeh kamaotan, misalnya arek tos salat, arek memeh salat, afdhalul dzikri fa alamanahu la ilaha illallah. Apakah itu termasuk bid'ah dolalah? Tidak. Maka cek Imam Syafi'i, ya dina qaidah Imam Syafi'i setiap perkara anu teu aya contona ti dituna aja ti Kanjeng Nabina tapi alus dipigawe ya, alus dipigawe jeung teu bertolak belakang jeung hukum sunnah jeung kitab Allah maka eta disebut bid'ah hasanah. Setiap perkara anu teu aya contoh ti Kanjeng Nabina tapi bertentangan jeung hukum Quran jeung sunnah maka eta bid'ah dolalah. Jelas. Maka bid'ah itu kebagi dua, aya bid'ah hasanah, aya bid'ah dolalah. Termasuk bid'ah hasanah termasuk urusan keduniaan, mobil, motor itu bid'ah hasanah. Termasuk bid'ah hasanah. Kalau ditanyakan ke orang Wahabi, tidak ada bid'ah hasanah. Semua bid'ah ka neraka. Pada dasarnya manehna ge berbuat bid'ah. Doa khatul Quran. Quran dijujur, nyemake ilmu tajwid itu bid'ah. Layak Kanjeng Nabi bingung lamun disebutkeun gitu. Hadis, mereka hadisnya memakai hadis Albani. Satu hadis jadi mana ya hadis bertentangan seolah-olah bertentangan dengan hadis itu mereka bukan menjawab tapi dihilangkan. Bisa saja dicopot satu hadis. Contoh masalah bid'ah, mereka tidak percaya hadis Bukhari tentang ucapan Umar nikmatul bid'ah hadis. Walaupun itu Bukhari, sebab anu jadi rujukanana bukan Bukhari tetapi Albani. Cek Albani sahih, cek Albani lain teu sahih.
Itu nya. Saha Al-Albani teh? Albani teh salah seorang ulama, bukan ahli hadis sebenarnya, tapi beliau adalah seorang reparasi jam, tukang jenis jam. Nah, tapi beliau itu kutu buku, tukang bacaan hati tentang kutu buku tentang bacaan kitab-kitab hadis, hadis Bukhari, hadis Imam Ahmad tuh dibaca, diberikan di perpustakaan itu dipanggilkan satu kamar, satu ruangan, khusus ke manhaj Imam Albani, Syekh Albani. Beliau itu kan hafiz hadis, beliau itu hanya membaca gitu. Oh, tetapi berani bersohhikan dan tidak sohhikan hadis. Namun hadis disohhikan oleh Albani, nah itu bukan ahli sunnah. Kayak sohih itu memang jelas gitu. Sohih itu benar ya, mendekati kebenaran. Sahih, benar, sahih. Orang itu kan lamun diundang diberi amplop, wah sahih, karena amplop. Namun ikis itu sahih. Ya. Nah, dina ilmu ieu mungkin para ulama geus memahami bahwa dina ilmu kesucian itu akan banyak bid'ah-bid'ah ya, anu nanti dicontohkan anu memang bertentangan jeung ilmu syariat dina ilmu kesucian. Seperti misalkan lamun urang maca zikir Allah muter tika muter kan aya anu ngali ahli zikir itu dikeun ka ajuzan dirinya mungkin itu termasuk bid'ah. Pokoknya lah mesti bukan lamun muter sika urang sallallahu alaihi wasallam itu ieu teh ngajurelat katinggal pangeran ngajingelat aya bid'ah. Kasurumahan dia itu. Kita kasurumahan gitu. Udah jawab ada kerumunan. Apa dikit tapi kerumunan. Iya. Tapi memang realitanya kenyataan masih seperti itu. Jadi dan dikir seperti itu bukan tujuan, bukan memang harus seperti itu. Dikir itu adalah untuk mengingat Allah, bukan untuk lupa kepada Allah. Terus wakila mangkana muhibban li dunya aw musiran ala hawa lam yatahaqqaq bihi. Wakila jeung menurut sebagian ulama kil aya qol aya kil biasana dhaif. Cek sebagian ulama mangkana muhibban li dunya sajalma anu mencintai dunia karena dunia aw musiran ala hawa atau nabi menuruti hawa nafsuna lam yatahaqqaq bihi maka mual nyata bihi dan munatanya mual bisa jelas nakal wanita lamun jelema terlalu cinta karena dunia jeung terlalu menuruti karena hawa nafsu maka ilmu kasapana teh mual terbuka gitu. Waqad yatahaqqaq bisa ilmu jeung teman-teman nyata karena sakabeh ilmu jeung naon lang itu mah jeung sajalma terlalu cinta karena dunia jeung dulu karena hawa nafsuna hiji cenah moal nyata ilmu teh jeung teman-teman moal nyata kana jalma teh sakabeh ilmu maksudnya moal jelas moal paham pisan kana ilmu. Wa aqalu uqubatin mayungkiru jeung panghandap-handapna siksaan jalma nu ingkar kana ilmu kasabah maka annahu la yaduku minhu syai'an maka jalma eta moal pernah ngasaan saeutik oge tina kenikmatan ilmu kasabah ilmu ma'rifat ka Allah Subhanahu
Gusti Allah Subhanahu wa taala. Diringan ke lamun jelema geus buka sapah mah. Urang mah lain buka sapah. Disebutkan buka sapah. Buka sapah. Buka sapah mah terbuka urang hiji hamba seolah-olah berada di jarak dengan Gusti Allah Subhanahu wa taala ibadah. Nikmat ibadah teh hanya mereka yang merasakan kenikmatan ibadah. Sehingga ketika seorang itu merasakan nikmat dengan ibadah, seorang kasafah itu, seorang kasyif, ketika nikmat tahajud atau qiyamul lail, datang waktu subuh itu luas, makanya astagfirullah subuh itu keunah-unah kenikmat ibadah, datang waktu subuh kagak luas gitu. Anu lagi sarua gitu kenikmat sare astagfirullah. Pak, ini geus nuhurkeun speaker. Sarua ngaranna nama itu. Kenikmat ibadah hari mah kenikmat sare. Wayar sudu ala kauli oke aya nadoman di seorang wali. Wardo liman goba angka waibatahu padaka dan pun dikobuhi. Kudu rela anjeun, kudu rela anjeun kajalma anu menghilang ti anjeun. Anu menjadi asbab leungitna hiji hal anu anjeun padaka dan pun dikobuhi. Maka kereta jalma teh hiji dosa anu siksaan teh ditanggung ku manihanana. Sesuatu yang hilang punya kita orang minjem ke sesuatu ka batu. Sesungguhnya anu rugi itu adalah orang yang minjam. Minjemkeun barang, minjemkeun duit, minjemkeun naonnya perkara teu dibayar misalkan. Terus misalkan minjem perkara dipulankeun. Di akhirat itu sesungguhnya anu rugi adalah peminjam. Yang meminjamkan itu sama sekali tidak rugi. Sebab di akhirat ada perhitungan. Maka relalah dengan sesuatu yang hilang disebabkan orang lain, dibawa ke orang lain. Sebab dosanya itu mereka tanggung. Ya. Urang lamun boga dosa terus manehanana boga pahalana dibikeun ka urang. Urang boga dosa manehana teu boga pahala, maka anger dosa urang dicopot ku manehana di akhirat. Maka beruntunglah orang-orang yang rela, beruntunglah orang-orang yang ridho lamun keayaan perkara anu aya di dirina milik manehanana, harta manehanana, harga diri manehanana dicopot dihilangkeun ke orang lain. Tapi ulah sengaja, minjem ke orang ini, kena atau dibayar gitu ya. Gitu. Maka ini airan apa terbuka hutang ka orang kudukeun lagi bisi pohoeun mengingatkan. Gitu kan di akhirat bisi kieu, pan maneh teh teu ngingetan ka urang, bisi kitu. Kecuali mana karidokeun. Maka orang-orang yang soleh itu orang-orang yang yakin kepada Gusti Allah tidak akan pernah sakit hati ketika sesuatu itu hilang dari dirinya. Gitu ya. Tapi dah ai gede-gede mah orangnya kadang-kadang pusing oge nya. Aku dibayar sekian juta misalkan pusing. Tapi memang kita tidak rugi sebenarnya. Mereka lah yang rugi. Di antara anu minjem teu bayar atau ayeuna mah anu nipu. Perbedaan. Ya minjem teu bayar jeung nipu nya sarua wae sarua merek nipu. Minjem teu bayar oke. Sarua minjem. Minjem tapi aya niat teu bayar dan nipu ngaranna. Kita tidak boleh meminjamkan kepada orang yang diperkirakan orang itu tidak sanggup bayar. Ya. Ketika ini jelema meminjam ke orang, tapi yakin si eta jelema teh moal mampu bayar, kita jangan meminjamkan.
paling mereng gitu. Penghasilan dibang 20.000 sapoe ada minjem 100 juta di mana bayaran yakin nggak bisa bayar. Wahwa ilmu sidikin, nah itu ilmu jangan begitu teh baru mencoba kebaikan itu adalah ilmu orang-orang yang sidikin, masih sedikit sangat yakin Gusti Allah Subhanahu Wa Taala, sangat yakin dengan Allah, sangat yakin dengan janji-janji Allah. Wal muqarrabin, dan ilmu orang-orang yang sudah sangat dekat dengan Gusti Allah. Orang yang muqarrabin itu orang yang dekat dengan Allah. Dekat dengan Allah itu dekat dalam arti kesalehan, akibat kesalehan nanti seolah-olah antara dia dan Gusti Allah tidak ada jarak lagi. Sangat diperhatikan Gusti Allah. Itu bahasa bukan bahasa maknawi ya, bukan bahasa hakiki, bahasa majazi. Dekat dengan Allah itu artinya kerinduan Allah ayat. Loba dalam Al-Quran ayat disebut ilmu ayat-ayat mutasabihat. Ayat mutasabihat kan seperti nahnu aqrabu min hablil warid. Aku itu lebih dekat kepada hambaku itu daripada urat yang ada di leher. Itu bahasa maknawi. Bukan berarti Allah bertempat dekat di urat. Terus Allah dimanapun kamu berada, maka Allah di situ berada. Nah, itu bukan berarti Allah di mana-mana. Allah teh di kulon aya, di leman aya, di gigi dan Allah di mana-mana lain. Oke lain. Innallaha a'amintu man fis sama, apakah kamu merasa aman kepada zat yang di langit? Artinya lain Allah di langit. Innallaha ala arsis tawa, misalkan Tuhan itu duduk di atas aras, dan Allah diuk. Dan hatinya Allah diuk. Diuk kenal bersemayam, lain hatinya Allah bersemayam diuk jika cek orang-orang Wahabi lain. Orang Wahabi jeung orang Wahabi ge beda-beda pendapat teh. Cek saurang Gusti Allah teh leungeunna teh katuhul-tuhul. Cek piranda kan tangan Tuhan itu kanan semua. Tuhan itu memiliki muka tetapi tidak memiliki pundak. Nah, ayat kursi itu adalah pijakan kaki Allah. Maka kita setiap jawabnya, kalau saja pijakannya segede itu, kursi besar sehingga sama Allah, bagaimana? Allahnya berarti besar. Padahal mah itu ayat mutasabihat dengan terjemahkan, dengan bahasa Arab. Cukup we urang mah ahli sunnah wal jamaah wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Wahai Muhammad, di mana-mana hamba kaula nanya ka anjeun tentang kaula, bejakeun fa inni qarib, kaula bejakeun deukeut. Bejakeun Muhammad kaula di langit. Bejakeun Muhammad kaula diuk di atas itu. Bejakeun Muhammad kaula teh aya di mana-mana gitu. Tapi fa inni qarib. Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Terus Ani ngamakeun kaula cek Imam Ghazali ilmu mukasafah teh bahwa ibaratun. Ilmu mukasafah itu bahwa ibaratun anurin yadharu fil qalbi inda tathhirihi wa tazkiyatu min sifati al-madhumati wa yankasifu min dalikan nuru amrarun kasiratun kana yasma'u min qabl asma'uha fatawahwamu laha ma'anyun majmalatun. Ngajak Imam Ghazali
ngamaksud kaula anu dimaksud ilmu mukasafah teh nyaeta hiji gambaran, hiji ibarat tentang nur yang memancar fil qalbi di dalam hati inda tathirihi ketika kita membersihkan hati itu wa tazkiyatihi dan ketika kita mensucikannya hati itu min sifatil madhumati ketika kita membersihkan mensucikan dari sifat-sifat yang tercela. Jadi sekali lagi ilmu mukasafah hiji gambaran tentang suatu cahaya anu memancar tina hate akibat dibersihkeun hate urang tina sifat anu tercela. Sanggeus dibersihkeun tina sifat-sifat anu tercela, maka wayan kasifu min dalika nurun amrun kasiratun. Maka terbukalah tina akibat dibersihkeun teh hiji cahaya anu berbagai macam cahaya anu banyak. Terbuka cahaya-cahaya ilahi anu rupa pisan. Kana yasmau min qablu asmuha anu mana cahaya-cahaya eta teh pernah nguping samemehna. Fatawahamulaha ma'anyun widmalatun anu mana urang pernah nyangka pernah nyaho karena anu geus disebut ngaran-ngaran teh kalawan makna mana anu widmalah anu ijmali anu gemblengan boy tadi hatin anu urang memang can jelas ketika dina hati urang can dibersihkeun tina sifat-sifat anu tercela tina sifat aib tina sifat riya tina sifat-sifat kotor-kotor lainna can dibersihkeun hal-hal anu tadi teh pernah didengar cahaya-cahaya itu pernah apal pernah tahu pernah nguping dina telinga urang tapi can ngerti, can paham pisan. Nah, ketika dibersihkan cahaya, ketika dibersihkan hati orang tina sifat-sifat yang tercela, maka terbukalah ya makna-makna anu loba tadi teh ya. Jadi orang paham gitu. Karena makna-makna secara jelas. Idzaka hatta tahsul ma'rifah sehingga ketika orang jelas tah ya akibat dibersihkan hati teh ya tina makna-makna tersembunyi nur-nur hati dia maka terbukalah dihasilkanlah ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tahsul ma'rifatul haqiqiyah maka akan hasil ma'rifat al haqiqi bidzatillahi subhanahu wa taala kalau zat Allah Subhanahu wa taala. Urang paham tentang zat Allah. Terus wa bi sifatihil baqiyati atamati oge urang akan paham dengan sifat-sifat Allah anu abadi, anu kekal, anu sempurna, maha sempurna sifat Allah. Bila urang encan paham kene tentang sifat-sifat Allah anu sempurna, berarti batin urang, hati urang sifat Allah. Wa bi af'alihi, bagi urang akan paham dengan af'al Allah anu sempurna. Wa bi hukmihi, bagi urang bakal paham dengan hukum-hukum Allah fi khalqid dunya dina penciptaan dunia wal akhirah. Yang penciptaan akhirat. Kebijaksanaan Allah tentang hukum-hukum Allah orang akan paham. Tentang hukum-hukum Allah di alam dunia, kebijakan-kebijakan Allah. Nah, urang make titeulah salat 5 kali sapoe, nah make disunatkeun salat tahajud, nah make disunatkeun salat duha. Engke urang bakal paham. Urang bakal paham. Kenapa Allah Subhanahu wa taala mengharamkan daging babi? Kunaon Allah misalkan ngawajibkeun qisas, kunaon Allah Subhanahu wa taala nganjurkeun hukum salat, hukum rajam, hukum eta semua teh urang bakal paham nya lamun nur cahaya Allah Subhanahu wa taala geus memancar di hati urang. Ras salajengna urang oge wa wajhu tarbiyatihi lil akhirah. Urang akan lebih memilih ngurus masalah akhirat ketimbang urusan dunia. Lamun urang paham. Wa ma'rifatu bi makna nubuwah. Oke, ma'rifat kalan makna kenabian. Oke, urang bakal ngarti
karena ma'rifat, ngarti karena makna nubuwah, oge ngarti wan nabi oge urang ngarti karena nabi. Wa makna wahyu oge urang paham tentang makna hakikat ngarti karena artina wahyu. Wa makna syaiton oge urang bakal paham maknana setan. Wa makna labdul malaika wa syayatin wa kaifatul ma'adati syaiton oge urang bakal dipahamkeun kamuliaan nama-nama malaikat. Oge urang bakal dipahamkeun tentang musuh-musuh urang eta setan. Jeung carana wa kafiyatuhu ma'adati syayatin. Oge urang bakal dipahamkeun carana merangan setan. Gusti Allah nyiptakeun setan, naon hikmah dina penciptaan setan. Tentunya naon hikmah dina penciptaan malaikat, naon hikmah urang ge setan. Nah Allah Subhanahu wa taala make nyiptakeun setan. Tapi Allah menyebutkan wa kafiyatu ma'adati syaitan. Oke, urang teh sekaligus diberi gambaran, diberi senjata ku Gusti Allah teh keur ngalawanan setan. Allah nyiptakeun setan teh keur nyilakakeun manusia, urang dibekalan tah keur ngalawan setan. Naon sabana setan diciptakeun? Justru manusia teh lamun teu aya setan moal jadi makhluk anu paling mulia. Mulia ka manusia karena aya setan. Contoh, jeung urang main bola, nah gampang lah karena main bola misalnya. Jago na Persib Bandung juara karena bisa ngeleh-ngelehkeun musuh-musuhna. Anggaplah musuhna itu setan-setan. Lamun Persib kumpul tanpa aya musuh-musuh bisa ngagolkeun urang teh jauh bawa ku sorangan ku striker teh di bawah urang gol tapi musuhan juara lain gitu. Sanajan misalkan 50 gol sekali main mah juara. Sabab musuhan. Kiperan gitu teh, bek misalkan Bandung halangan pokoknya mah urang teh bawa bola asupkeun ka gambos gol cepat teh bawa di gol tika 100 gol 200 gol 300 gol moal disebut juara. Naon sababna? Asal hambatan halangan. Ketika pun urang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala urang moal disebutkeun panghebat-hebatna makhluk melebihi malaikat. Lamun urang tanpa setan, manusia itu bisa lebih tinggi derajatnya tibatan malaikat. Lamun urang mampu ngelehkeun setan, mampu ngelehkeun nafsu. Nah, Persib bisa jadi juara lamun bisa ngelehkeun Persibaya, bisa ngelehkeun Persipura, bisa ngelehkeun sejen-sejenan lah. Tapi kan juara, final juara disebut juara. Urang ketika mampu ngelehkeun setan, ngelehkeun nafsu, ngelehkeun perkara kaduniaan, tapi kalau orang bisa takarub ke Gusti Allah, bisa menghambakan diri ke Gusti Allah kalawan saulus-saulusna penghambaan, maka urang itulah urang sebagai hamba. Tanya, maka demikian kaifiyatu mu'adati syayatin. Bekalan ku Gusti Allah cara-carana merangan setan. Dari setan diciptakeun nanti sami sakin dina seuneu. Ya sami iblis itu Abu Jan. Iblis itu Abu Jan bapana jin. Nah, setan itu kabagi dua, setan manusia, setan jin. Nah, biasanya orang menyebutkan setan teh karena jin. Itu bapana ternyata setan. Ai bapana mah tepi ka akhirat oke Abu Jan. Nah, buyutna gitu. Moal maot kan Gusti Allah tepikeun ka kiamat. Wallahu a'lam bishawab.